Anaking hidup kudu reueus hirup jeung uripna, ngajadi diri anjeun sorangan, raksa pariksa papada hidup, ngabalukarkeun kaduhung teu mangih tungtung, jalanan hirup ku handap asor, pikeun papada manusia. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina nempona, ceuli dina dedengianana, letah tina ucapanana, leungeun tina cacabakanana, suku dina lalampahanana, jaga jeung riksa lengkah paripolah tina hal anu matak ngarahetkeun manah batur anaking. Ngarah hidup loba dulur, akur jeung dulur salembur. Anaking jimat awaking, ulah poho, jaga riksa kaluhungan alam dunia. Da Gusti nu Maha Suci teh nyiptakeun alam dunia ieu teh pikeun dipiara estuning keur kahirupan papada hidup jeung papada umatna. Anaking jimat awaking, kajalanan hirup urip di alam dunia teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup, bakal lincak kana tanjakan jeung pudunan. Umat hidup ulah kupur, salawasna eling ka Nu Maha Agung, nyembah ka Nu Maha Kawasa, turutkeun papagon ageman, jalankeun pituduh karuhun urang. Anaking jimat awaking, dina unggareng hap ranjukna anu jadi indung bapa, kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anakna, ngarah hirup pinanggih jeung kabagjaan, kajembaran pikeun pibeukeulin dina enggoning, ngajalankeun segala kehirupan di alam dunia. Umat anaking hidup kudu silih asa, silih asih, silih asuh, silih talingakeun nya diri, silih simbeuhnya kadeudeung, deheskeun duduluran, raketkeun babarayaan, ulah rek pakia-kia, ulah rek pasalia paham, komo nepi ka papaseaan. Anaking umat ieu bebeujeuh keur hirup urip hidup salawasna. Pral anaking jalanan hirup urip hidup
sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun hidup jadi manusia sing sumanget jeung ulah epes meer. Ingat anak king pan aya Allah subhanahu wa ta'ala anu salawasna nang tayungan kana hirup urang.